Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng tepang dangu deui sareng mangkince. Alhamdulillah kanggo dinten ayeuna tiasa nepangan deui. Satacana dipedar icarios simkuring nganuhunkeun kana tos like, komen sareng subscribe-na nya hatur nuhun. Hatuh di mana wae ayana mugia dipaparinan kasehatan sareng digampilkeun dina milari rezekina amin. Atuh nuju sarauna mugia dipasihan kakiatan sareng diberkahan ku Gusti Nu Maha Suci amin. Masih nyarioskeun oray bedul macok mangkonod. Ya karya Bapak A. Usep Romli. Dinten ayeuna teh bagian katilu dina carios manuk berkongkong. Kumaha atuh lajengna ieu carios mangga urang kawita. Saumur dumelah jadi tukang dagang sapu karek poe eta onyon nyaho dayeuh kitu oge dumeh tadi kapaider ngurilingan lembur nawarkeun dagangan betuluy linglung angkanan rek balik ngadon anjog ka jalan kareta api panasaran onyon terus salampahan mapai jalan kareta api kituna kakolonkeun bari sakalian nawarkeun dagangan nah hanya mana kareta api ieu teh lempang salila-lila bata ka tembong-tembong cek pikir onyon harita kituna tempo ngaheap kaburit onyon datang kadayeuh puguh bae manehna heran kituna lain lumayan nenjok kaayaan dayeuh teh sakitu pikabetaheunana sakitu ramena rea nu lalar liwat rea nu wala wiri mobil motor sapeda nu lempang nu dagang jeung rupa-rupa tapi anu leuwih dipikaheran eta lampu listrik teu sirikna di dekes-dekes onyon kituna nitenan lampu anu ngeprak hurung. Aneh ieu teh nya mana simanana ieu teh mana minyakna deui aneh yeuh di belah mana nyeungeutna ieu teh lampu teh yeuh onyon tumanya bari nalak-nalak lampu listrik nu gagantung di sisi jalan kareta panas kitu yeuh atawa henteu nya sarua kitunya panasna jeung seuneu lampun cempor ieu teh bakat ku panasaran hayang nyaho panas henteuna bohlam lampu listrik dicolok ku gagang sapu kabeneran gak barang gagang sapu onyon antel kana bohlam pes parem lampu parem kabeh lain nu dicolok pungkul tapi parem ti gardona. Ngan lantaran onyon teu nyaho reuas lain dikieuna atuh awakna mending ngalaper sieun katampuhan sieun ditangkep harita. Wah pasti ieu mah yeuh gara-gara dicolok ku aing kabeh jadi parem tada temen beratna duh hukuman keur aing lamun seug kapanggih ku nu bogana kajurung ku kasieun teu mikir deui seleber onyon lumpat sapu sesa dagang teu ditolih manehna nyincrit balik mapai deui arel kituna katenjoweun ku upas harita. Wah itu tuh pasti moal salah jelema jahat
kari-kari poek eta jalma lompat cek sangkaan upas bari singkil. Ket kana piriwit tit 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 sora piriwit onyon mangpret wae. Upas ngagero, eureun sia teh eureun hoy. Angkat tangan, onyon ngalenyap. Cilaka ieu mah. Cilaka yeuh. Aing rek ditewak ku polisi, tapi manehna teu eureun langsung lumpat ditarikeun. Upas tuluy ngudag satengahing ti paparit lumpat teh. Onyon mikir-mikir piekoleun sangkan bisa salamet tina udagan upas. Lamun ngaku mah kumaha? Lamun teu terus terang nyolok bohlam nepi ka pareum tangtu dibui. Wah, kumaha yeuh bingung. Lamun ngaku terang-terang tadi tas nyolok bohlam listrik tapi ka pareum wah tangtu dibui. Kumaha lamun nyieun reka pardaya bae kitunya? Kumaha carana yeuh bingung. Tulungan yeuh pemirsa, tulungan kumaha? Bakating ku ulang mikir jetut wae sukuna ti tajong kana kai. Kai babantal rel onyon ti kusruk persis pisan labuhna nampe kana tai munding sadungkuk badag. Upas tuluy ngudag kituna gageroan nitah eureun kolebat onyon menang ilham harita. Yah kieu wae lah susuganan kumaha engke bae. Heeh bener lah mending kieu. Gancang onyon nyuplak dudukuy reup diturubkeun kana tai munding tea. Kituna tuluy dicerelekan pageuh dicekelan pageuh pisan. Pruk-pruk sora sepatu upas baur jeung hegagna napasna. Benang sia. Si laing teh panjahat ha. Nah make lompat atoh. Cek upas ngotak buuk onyon. Ampun juragan. Ampun. Onyon nyengir manehna tetep monggoheng ngadekeman dudukuy. Abi mah mun orang kampung juragan nuju usaha sanes jalmi jahat. Wah geuning tadi ku kami di piriwitan ngabacir bae lompat. Umpat sotenan sanes kunanaon. Abi mah ngudag juragan. Ngudag naon atoh? Ngudag naon? Sumuhun. Ngudag ieu manuk. Manuk. Heeh manuk mana? Cek upas curing hak manehna resep ngukut manuk mah. Tangtu bae kataji. Manuk naon oi? Cing nenjo atuh. Alus teu yeuh. Nu manawi sesah juragan. Manuk ieu maduh teu kaop mendak anu melenge sok teras kabur. Kutan kitunya manukna. Sumuhun nu mawi kurungna ge kedah ku kurung paranti sapertos black taya palanga pelengena sumawonten we aram atanapi kurung biasa model paranti nyimpen titiran juragan atapanapi ti kukur. Nah manaon-naon nu kitu teh asa aneh teuing euy. Manuk berkongkong juragan. Manuk berkongkong. Yak tos manuk berkongkong upami hiber teh sok disadawe kongkongan kitu. Cek atuh mana wangilikan kuring teh. Nu mawi sanggam abdi mah teu kaop ningali nu melenge. Janten upami ieu dudukuy disingkapkeun tangtos ngageleber deui kabur. Sesah newakna juragan mangkaning tos wengi kieu. Atuh nya sabaraha rek dijualna yeuh? Sabaraha? Mirah wae juragan. Sami sareng pangaos sapu injuk. Mung genep siki we, mung 1.500. Atuh dieuh, didewitan ku kuring. Malah didewihan tah 2.000 kadiekeun manukna. Mangga nuhun nanging kumaha atuh da kurungna ge teu aya. Ari maneh
Tadi kumaha mawana di ditu. Di kurungan ku Black. Naming tadi keluarkeun we ku abdi. Sabot ditawiskeun.